ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, puji senang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala anu parantos makarin mangkerang-kerang kanikmatan di antawisna urang sadayana dina wengi ayeuna tiasa ngumpul tatepung lawung pamprok jongkok patepang wajah di patempatan. Alhamdulillah kita mengrupikeun kanikmatan Allah anu kacida luar biasa anu parantos dipaparingkeun ka urang sadayana. Salawat wa salam mugi tetep tumetep kinuluran ka junjungan urang sadayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka sahabatna, ka tabi'in, ka tabi'in, mugia dugi ka urang sadayana umatna di awal dugi ka akhir zaman. Bagong dipayun kesepuhan atur nuhun kana pangbagea anu sakieu angkat pika-pika aturkeun nuhun gerehna sing kuring dongkap kayu patempatan meni alhamdulillah dibagiakeun ku kalawargi sadayana tebih-tebih di Bandung dari teh saparantosna ngayakeun taklim di Mahad Bilal bin Robah di Cisayong ku alpukahna Ustaz Ahmad Suyud pengintennya di patepangkeun sareng wargi-wargi di dieu aturkeun nuhun ka para sepuh sadayana kalawargi aya ibu-ibu daya aturkeun nuhun jadi ulem Anda sama sing kuring teh sanes sasaha sareng sami wargi bapak-bapak sadayana anu insyaallah urang sadayana mangrupikeun wargi saukhuwah ya ukhuwah eta ukhuwah Islamiyah. Alhamdulillah sateureun saudara mada sing kuring teh muridna almarhum Al Ustaz Usman Salihuddin gumuruh ya mami anu langkung terkenal anu dilajengkeun ku putrana Ustaz Wawan Sofwan nuhun enten kakumpul di gumuruh satu tasna STM kata karita aya paterosan ku Ustaz Wawan nuhun kan ieu ti STM cenah lain cuma ini antum masa sanes itu karena di STM memang di STM aya sarjana majrur di STM aya sarjana majrur susah bawa emang kene bikin gayana ya Allah dapat arasan enggal kene di saberesna STM 2 kita ya di STM 2 mah jurusan listrik elektro ya listrik pemakaian listrik instalasi di jurusan elektronika komunikasi tiasa nyambung ka dieu kita susah bawa. Alhamdulillah nya tiasa patepang sareng para wargi di dieu janten ieu teh mangrupikeun hiji kabingah kalau sing kuring anugerah anu luar biasa ya tiasa lanjung sareng para wargi sareng para sepuh di sadayana nyambungkeun silah ukhuwah tali duluran di antawis urang sadayana. Mugia sanes mengumpul ayeuna urang sadayana biasa nanti neraskeun dia kasayan itu. Mugia dia kasayan teh sanes mengumpul nalika urang sadayana aya di alam dunya, tapi mudah-mudahan ieu kasayan sing teras dugikeun ka raga paturai sareng nyawa urang sadayana dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina kanikmatan surga. Amin ya rabbal alamin. Mohon tangtosna ya para sepuh sareng para wargi sadayana kumaro saha edenya dari simkuring mohon nepangkeun wastamah Kurniali Rahmat di Bandung. Alhamdulillah ini satu tasna pesantren di Gumuruh teraskeun bahasa Arab, kuliah bahasa Arab di Jakarta di Mat Usman ngareng sakeun di Al-Imarot yang ngarintis pesantren bahasa Arab di Sami. Alhamdulillah ya didesain pesantren teh ya soksanos ari lamun seuk bangunan mahnya teh can gaduh da duikeun ka ieu masih kan kontrak salah anu sebat pesantren teh bumi kontrakan gitu. Mung memang didesain sapertos pesantren program I'dad Lugawi. Alhamdulillah ayeuna tos ngawisuda aya 5 angkatan
malihan sakalina tiasa neraskeun ka Staipi Persis anu di Bojong Soang nuhun langsung semester 5 alhamdulillah. Sareng di pasantren Makimah sadayana gratis alhamdulillah ku izin Allah Subhanahu wa taala biasa maparin kesempatan ka marurang kali anu hoyong diajar bahasa Arab sareng ilmu-ilmu kaislaman. Dan tentu mengumpul orang Bandung aya nu di Majalengka aya nu Pangandaran ya caket ya Pangandaran Tasik lebih lumayan. Alhamdulillah jantan gitu nya sakedik panginten kamu ningakeun sim kuring jantan sanes harus nama ya jantan insyaallah orang sadayana aya dina buntutan ukhuwah Islamiyah insyaallah ya mohon. Alhamdulillah dina dangan ayeuna urang kadi saparantosna urang ngalaksanakeun salat maghrib berjamaah dina rakaat kadua ngahaja tepatos panjang dari teh ngawas surat teh supados langkung seueur waktosna urang sadayana dina kesempatan ayeuna kanggo talabul ilmi nya insyaallah. Da tadi disaurkeun ku kasepuhan wirehna anu namina talabul ilmi teh mangrupikeun kewajiban kanggo urang sadayana ya mohon. Turta Allah Subhanahu wa taala memang parantos maparin hiji darjat anu kacida pisan mulia nepikeun jalma-jalma anu dina ati sanubarina ngancik kaimanan taetan kahiji ya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jantan anu kahiji teh kalawan sadayana para sepuh bapak anu kusim beri dihormat anu kahiji eta ngancik kaimanan gitu. Mari gitu yarfa'illahu alladziina aamanu tamata dirinya amanu ngagunakeun fi'il madi amana gitu. Amanu jalma-jalma anu geus aya kaimanan dina hatena gitu. Ya ngancik turta eta kaimanan teh mangrupikeun kaimanan anu kuat ngakar dina ati sanubarina saparna kitu naon eta kaimanan mangaruhan dina kahirupan. Kemarin itu pahlawan sadayana anu namina iman henteu mengumpul kedal dina lisan, henteu mengumpul geterna lambai, henteu mengumpul manah, henteu mengumpul paripolah ya mohon kami di Tasikmalaya Raja Polah nya mohon Raja Polah paripolah non paripolah teh pada melan gitu nya mohon. Nah, kemarin itu para ulama negeskeun werehna anu namina iman teh aya tilu perkara anu kawengku dina hal anu mangrupikeun hiji satu kesatuan gitu ya. Hiji nanti bangunan anu memang ngawengku sadayana. Naon? Nyata anu kahiji qaulun bil lisan. Janten lambaina kedah lambai jalmi anu beriman kata anu kahiji. Qaulun bil lisan. Wa tasdiqun bil janan. Tah ieu yang manah nampe sami. Kedah manah jalmi anu beriman gitu ya. Wal a'malu bil arkan. Teras dilaksanakeun ku sadayana anggota badan, anggota tubuh. Tah gitu ya. Janten upami ngancik eta tilu perkara eta mangrupikeun jalmi anu iman kalawan kaimanan anu sampurna. Kumaha naon? Upami jalmi anu lambaina yang ngedalkeun kaimanan tapi dina manah nah teu iman ka Allah Subhanahu wa taala kita disebut teh jalmi munafik ya gitu. Nah teh jalmi munafik teh an-nifaq ikhfaul kufri wa izharul iman gitu tah eta teh nifaq ya nifaq teh munafik urang nanya disebut teh naon ikhfaul kufri nyumputkeun kakafiran izharul iman ya ningalikeun ka keimanan gitu. Terus aya oge jalmi anu ya dina paripolah mah jika jalmi anu beriman kan seueur ngalakukeun dosa jalmi anu itu sebenarnya jalmi fasik gitu ya seueur ngalakukeun kamaksiatan. Nah kumaha kitu kedah sampurna tiluanana aya dina diri urang maka insyaallah urang sadayana bakal kalebet kana jalmi anu ngagaduhan keimanan anu sampurna gitu. Ya fa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sareng jalmi-jalmi anu milarian ilmu ya. Eta milarian mata kebanake tolak
ya. Ai tolaba teh tina tolaba yatlubu ya. Tolab teh menuntut nyilarian gitu. Nah, enten di zaman kapungkur mah para ulama luar biasa ya teh. Dalam segala mah gampilnya hoyong nyilarian ilmu teh salah gampil. Ayeuna mah hoyong bahasa Arab ya. Kantun muka YouTube sim kuring ya. Gaduh video bahasa Arab di YouTube mata kenal ka Ustad Abu Ihsan udah itu di Cisayong ayeuna sareng Ustad Ahmad Suyud ya alhamdulillah ayeuna biasa tempat sing pawagi ya di antawisna ngalungkuan YouTube ya dina YouTube terus dina website tiasa ayeuna mah gampil ya lamun seuk urang ninggal kana tarikh sejarah dina mangsa kapengker luar biasa kan anu namina jalmi-jalmi nu berilmu di zaman kapungkur mah anu namina milarian ilmu teh dugikeun ka ngalangkungan gurun sahara ya luar biasa gitu ngalangkungan gurun sahara malihan ya lamun seuk ninggal dina kitab Rijalul Hadis ya kapungkur di tempatna apa ya almarhum ya maksud apa tuh Ustaz Mansur Hudin da biasa nyebat anjeunna teh apa nu namina kitab Rijal teh masyaallah ya nu namina kitab Rijal Hadis teh tah eta teh perjuangan para ulama dina milarian sahadis wae dugikeun ka ngalangkungan sababaraha tempat dugikeun ka ngalangkungan sabaraha waktos ngumpul milarian sahadis dina mangsa ayeuna kumaha kantun muka aplikasi ayeuna ketikeun we karebet nya sanadna matana tasrijna ya ieu jalmi cigah kumaha nah ieu jalmi teh munkar nah ieu jalmi teh matruk nah ieu jalmi teh ittirab parantos aya nyampak dina mangsa ayeuna mah terus teh nya mangsa kapungkur masyaallah gitu nah kemarin kitu ayeuna satemena parantos dibukakeun sagala wasilah kaum urang sadayana nuju kana kailmuan eta ya mudah-mudahan langkung semangat deui kaum urang sadayana kanggo milarian ilmuna ya insyaallah kemarin kitu alhamdulillah ngahaturkeun nuhun ka balawargi sadayana ya putuna kasepuhan anu parantos nampi ya dina wengi ayeuna hayu urang tadabbur ya neureman isining Al-Qur'an insyaallah tadi simkuring dina rakaat kadua ngaoskeun nyaeta surat Al-Lahab ya tadi teh geuningan aya hiji carios anu kacida pisan kata nanti maparin ngagenterkeun manah urang sadayana kumaha sikapna Rasulullah SAW dina mayunan tantangan dakwah da geuningan ya namun segurang ditinggal dina tarikh anu dipayunan ku Rasulullah SAW nalika anjeunna dakwah eta teh sanes anu lian geuningan saha sih ari Abu Lahab ya Abu Lahab teh nami asli nama nyaeta Abdul Uzza bin Abdul Muthalib saha cing mang atana piwa kan pamidina basa Indonesia paman ya leres matak ieu bahasa Sunda leuwih beunghar kecapna tibatan bahasa Indonesia. So, ya, dina bahasa Indonesia mah ya pami rakana bapak teh paman ya leres. Ya, paman keneh kan? Pami dina bahasa Sunda mah kan benten. Upami rakana bapak mah wa, upami rayina bapak mah mah. Leres, ari Abdullah teh bungsu sanes. Bungsu anjeunna teh nya bungsuna ti Abdul Muthalib. Berarti sahari Abdul Uzza bin Abdul Muthalib teh mangna tapi buana. Ya, eta buana saha? Buana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Mung Abdullah mah ya ngandungkeun ti payun. Gitu nya Abdullah mah ngandungkeun ti payun. Gitu tah. Janten anu namina Abdul Uzza ieu jalmi anu kacida pisan dengkina ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nalika dina yuswa 40 tahun harita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok sering tahanus ka Gua Hira kanya ngawitan harita anjeunna tahanus ta'abbud ya nyuhunkeun pituduh ti Allah Subhanahu wa taala ngeunaan kondisi kaumna
Ya teras urang sadar parantos uninga werehna lungsur ka anjeunna wahyu anu munggaran nyata surat naon? Surat Al-Iqra atau Nabi Al-Alaq. Urang masuk apal teh awalna nyalerasnya. Nah, surat naon eta teh? Surat Sabihis kan gitu nya leres. Padahal eta teh surat teh nama surat Al-A'la gitu. Kayaknya nyebar surat Sabihis kayaknya. Da para dari Ibnu Katsir ya nyebarna teh surat Tabat teh. Tapi teh kayaknya alif lam. Teh kayaknya al-Iqra. Kumaha naon Iqra mah fi'il amr. Berapa ya fi'il amr pakai alif lam? Nya teu ieu atuh teu manjing da teu surup ari fi'il di alif laman mah leres teh. Teh kayaknya al-Iqra. Cara di Bandung di perpustakaan daerah Kapungkur ya. Aya mushola aya peda perpustakaan berenanya di perpustakaan di tempat maca ya. Terus nami mushola teh dinamian Al-Iqra. Hayong gagah gitu nya mongko eta teh fi'il amr tapi make alif lam jeung me gagah we malihannya eta kusabab hoyong nuduhkeun kan Kapungkur mah nami wali kota sateacan Pak Dadarosada teh namina teh Atarmana ya aya kantos Atarmana kantos terang pangintennya sateacan Dadarosada mun tadi ada di Tasiknya mun di Bandung Kapungkur kan ayeuna mah namina teh Pak ayeuna anu teh jeneng janten gubernur Ridwan Kamil nya mun tah ieu mah satu acana aya namina teh wali kota teh namina Pak AA Tarmana ngadamel masjid anjeunna teh ngabangtosan ngadamel masjid kumagi hoyong nuduhkeun ieu masjid teh didamel ku Pak AA Tarmana nya dinamian eta masjid teh Tarham alif lam dijikeun sareng naon sareng fi'il madi oh ya at-tarhamna cek engga ari teh naon disebut fi'il aya alif laman disebut isim dan tarhamna gitu ya itu nyambung ya idopah datang manjing idopah mah da kuduna ge saacana ulah aya alif lam gitu kan ya kuduna kiro hari rek idopahkeun lain aya alif lam kita naon gitu at-tarhamna ya Allah ya Rabbana jadi kedina itu kebasan gitu nah ieu janten para wargi sadayana ieu surat nya nyata surat mana teh tadi surat Al-Lahab. Oh, nya Al-Lahab. Ya kan itu ada namanya Al-Lahab. Surat naon surat Tabat gitu nya. Kengeng nganamian ku awalna kengeng nya ngan ulah jadi At-Tabat kengeng. Nah, eta mah. Pami nyebarkeun surat Tabat. Oh ieu da Ibnu Katsir oge anjeunna nyebarkeun ieu tah. Nah, ieu disebat surat Al-Lahab kumagi memang ngagambarkeun penentangan saha? Penentangan Abu Lahab ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika anjeunna ngawitan terdakwa. Tah, jadi urang aoskeun nya dina ieu hadisna sahih dari Ibnu Katsir mah nyatakeunana dina hadis-hadis sahih ya di antawisna nya muhun kemari mangga aya wae sapalihna nu Israiliyat memang ieu tos ditahqiq tafsirna parantos ngalakukan penelitian kemarin itu insyaallah hadis-hadisna hadis-hadis anu sahih ya. Kalau Bukhari parantos cumarios Imam Al-Bukhari ya mohon ieu rudayan sanadna mali aos musim kuring an Ibnu Abbas ya katempi di Ibnu Abbas. Tah Ibnu Abbas teh mangrupikeun dulur sabraina ya kan dulur sabraina teh adi beuteung baginanya adi beuteung na saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, an Ibnu Abbas, ya di Ibnu Abbas. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, werehna Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kharaja ilal Batha, anjeunna kaluar ka Batha. Fasa'adal jabal, teras anjeunna naik ka gunung Panada. Teras anjeunna nada ya, anjeunna teh ngageroan saha? Ngageroan jalmi-jalmi anu aya di Quraisy eta. Ya sabah ya. Ya dulur-dulur gitu. Urang mah nerjemahkeunana supados gampil. In hadastukum anal adwa ya.
musahibukum ya au mumsikum ya akuntum tusaddiquni lamun kuring nyaritakeun werehna ayeuna bakal aya musuh anu bakal nyerang ka anjeun gitu ya nah anjeun bakal percaya gitu ya dulu sakabeh anu ngariung di dieu lamun teu mah kuring nyarita yen ayeuna bakal aya musuh anu bakal nyerang ka aranjeun sakabeh ayeuna manehna aya di satu kangen ieu gunung nah anjeun bakal percaya gitu. Tah Rasulullah SAW ngageduhan sifat sate acan anjeunna diangkat janten Rasul ge naon sifat anjeunna al amin ya leres naon al amin teh jalmi anu biasa dipercayakeun eta teh tur teh sumbar di kuliah Quraisy berehna Rasulullah SAW memang sate acan janten Rasul oke jalmi anu biasa dipercayakeun gitu ya mata kemarin itu nata anu disebatkan harita diwalar ku orang Quraisy ya qalu na'am wah aranjeuna ngajawab leres Muhammad abdi sadayana bakal percanten ka anjeun kumaha naon anjeun mah jalmi anu tara ngabohong anjeun mah jalmi anu tara ngawadu anjeun mah jalmi anu biasa dipercanten gitu tah ieu eta sifat memang nanti akhlaknya ari akhlak teh hiji hal anu napel kitu nya benten sareng adab ari adab mah ngalakuan proses pendidikan eta neueun adab nya upami akhlak mah napel tah ieu memang akhlak ieu teh akhlakul karimah ya napel di diri Rasulullah SAW ya memang itu tujuan anjeunna di nanti diutus ke alam dunia ya inna bu'istu liutamima makarimah akhlak gitu setemana kami teh diutus ya kan bikin nyampurnakeun akhlak gitu dan ya memang anjeunna ngageduhan akhlak anu mulia kumari kitu nalika harita Rasulullah SAW diaras sapertos kitu nah aranjeun bakal percaya yen ayeuna bakal aya musuh anu bakal nyerang ka anjeun qauluna ya maranehna percayakan 100% da anjeun mah tara ngabohong gitu tah teras naon dicarioskeun ka Rasulullah fa inni nadzirun lakum ya kuring teh nyaeta jalma anu mawa peringatan pikeun aranjeun sakabeh baina yadaya azabun syadid ya dihareukeun kuring ya baina yadaya hartosna amami gitu ya dipaeun kuring azabun syadid aya siksa anu kacida pisan peurihna tah gitu jantan Rasulullah SAW teh nya ibaratna mah nyaeta sapertos kieu yeuh urang Quraisy anjeun sakabeh kudu ariman ka kuring lamun seuk anjeun teu iman ya maka anjeun sakabeh bakal diazab ku Allah Subhanahu wa taala baina yadaya azabun syadid ya inni nazirun kuring teh anu mau peringatan pikeun aranjeun lamun seuk aranjeun teu iman ka kami maka aranjeun sakabeh bakal ngeengkeun azab anu kacida pisan peurihna ti Allah Subhanahu wa taala negaskeun wirehna anjeunna teh Rasulullah gitu. Tah naon ye Abu Lahab ya tabban laka ya Muhammad oh eta teh ya jalmi anu cangkat sareng Rasul eta teh geuningan naon nyarios tabban laka ya Muhammad alihada jama'tana cilaka anjeun Muhammad alihada jama'tana pikeun kikieuhan ya anjeun teh ngumpulkeun kuring teh ngalukur sakadat pikeun cigah kieu cenah pikeun ngadengkeun anjeun cumarita eta teh saha jalmi anu kudu nama ngabela ka saka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janten ruruhit dina dakwahna Rasulullah sallallahu malihatnya lamun seug diawas ieu tafsirna dugikeun ka nalika Rasulullah sallallahu dakwah di pasar dituturkeun ku ieu jalmi teh gitu ku saat ku Abu Lahab teh nalika Rasulullah sallallahu nyarsikeun kade cenah percaya dalam ilmu kitu tah Rasulullah sallallahu jempek ya teu ngawalah teh tantangan dakwah ya dan memang terkadang nya urang teh sapertos abdi nya bener tah sok gampil ari nyareskan nu sanes mah nya da apaleun saha sin kuring nu pangese mah saha
ngadakwahan ka saji. Dakwah ka jelema nu apal urang keur mangsa leutikna. Apal si eta mah apal keur disunatanana kitu. Lamun urang dakwah teh nya jalma anu pangcaketna sareng urang kadang sok hese. Si eta mah apal tuh lagi digandong lagi. Urang dijalankan gitu nya banyak. Gitu tah, kadang sok hese. Tah eta tantangan dakwah anu luar biasa masalah. Kanggo Rasulullah SAW. Masya Allah ya, sumping di kulawarga ya aya pihak anu ngabantos ya nyata Abu Thalib bukan imam luar biasa sok sanes anjeunna maot dina kaayaan kafir nya Abu Thalib ya tuh ya ieu teh jalmi anu ngabela Rasulullah SAW ngan hanjakal kembali mempertahankan gengsi tetap dina kakafiran gitu kan sehingga maot dina kaayaan kafir gitu kan ya kenging rusuh naon rusuhna teh ya janten dipaparin azab anu pang entengna azab neraka anu pang entengna teh ya hadisna sahihna diriwayatkeun ku Muslim nalika harita anjeunna di azabna teh ya Abu Thalib ya mangke teu iman kan ka Rasulullah SAW teu iman ka Allah Subhanahu wa taala dipaparin sendal tina seuneu neraka ngagolak otakna tah eta teh pikeun VVIP. Nah, VVIP. Nah, VVIP itu singkatan kan eta teh very important person. Tuh, saha Abu Thalib jalmi anu bela dakwah Rasulullah SAW tapi henteu iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ayeuna mah ngabela. Ari Abu Lahab ciga kumaha siksana? Tah, ieu Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tabat ari tabba teh dina tabba ya tubuh ya ari cilaka gitu iada ya teh kan dua panangan ya leres tah ya teh dua panangan ieu teh nyata mangrupikeun kecap anu nunjukeun kana bentuk isti'arah nya atanapi nambut gitu nambut istilah jangan disebutkan dua panangan salah semat duduh nama karena sadaya nanti jasadna Abu Lahab tabat siada Abi Lahabin watab jangan cilaka ya sapuratina eta awakna saha awakna Abu Lahab tuh gitu jangan iya ayat ya lungsur mangpikeun waleran pikeun naon pikeun cariosan Abu Lahab ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cobi ya ieu jami anu pangcaketna sareng Rasulullah sallallahu bayangkeun anu kuduna mangabelaan ka Rasulullah sallallahu ieu janten jami anu pangheurasna dina merangan dakwah ka Rasulullah sallallahu nah Rasulullah sallallahu mundur nah Rasulullah sallallahu teras liren dina dakwahna teu kan teras anjeunna mata alhamdulillah ya tebih di Jazirah Arabia nya ulun alhamdulillah duikeun ka dieu kan di Jazirah Arabia teh tebihnya ulun tebih apa tebih ya dina peta nganu ukur sarangan sadeungkal ya ulun kan ya ulun kami ku Google Map eta teh upami di Jazirah Arabia teh nya pami mapa 160 dinten mapa tapi teu kan gitu hari hitungan Google Map mah dulu ya bapak di dia kan itu teh 190 dinten teh tapi ya bayangkeun ya ke Jazirah Arabia dugi ka dia alhamdulillah nya gerah mapa atau ya kan kumpul we nya kayak kita terus kamitan bukanya alhamdulillah kaitan dibuka alhamdulillah simkuring terakhir ngabimbing teh sate acan ditutup pisan alhamdulillah jadi masih kena kesempatan ngabimbing terakhir Januari 2020 Februari harita pemberangkatan terakhir tertrapat teh Maret terus ditutup ayeuna dibuka namun masya Allah ya persyaratannya luar biasa persyaratannya luar biasa kena di karantina heula kena masya Allah segala rupina tuh masya Allah rada hese teh padahal dan gaduh ya dalam musim kedah kan itu dehnya mudah-mudahan kita lamun teh ya pasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala mung memang ya
Eta dengan tanah suci tetapnya aya nanti aya daya tarik anu luar biasa, magnetna luar biasa pikeun jalmi-jalmi anu beriman. Salawasna mikasono, salawasna hoyong we kayaknya rindu nanti kanggo sumping ka ditu teh. Itu. Tah ieu nya janten cariosan ti saha cariosan ti Abu Lahab langsung diwalar ku Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Teu manfaat. Ma agna teh moal nyukupan. Gitu. Ma agna ai di mana maafan ya mohon. Moal nyukupan, moal manfaat. Anhu maluhu hartana ya wa ma kasab. Jeung sagala anu diusahakeun tuh. Kumagi itu jaga dia dina yaumal jaza mah geuningan kalawat sadaya ya. Allah Subhanahu wa taala parantos maparin ka urang sadaya namang nupikeun hiji peringatan nya yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dina poe eta mah geuningan teu mangpaat harta urang ya anak-anak urang illa man atallah kajaba anu sumping ka Allah Subhanahu wa taala biqalbin salim mawa manah anu salamet tah eta gitu janten urang nyandak manah anu salamet insyaallah urang bakal salamet tah ari sedengkeun Abu Lahab ma agna anhu maluhu wa ma kasab henteu manfaat harta teh henteu moal bisa nyalametkeun manehna gitu ya da geuningan ya geuningan pawargi sadayana ya kasapuhan anu namina harta teh teu dicanak mah teh leres ahun sim goreng kan sok ngurepkeun gitu nya sataya teh terang gitu nuju menang nama pejabat gitu kan atau nabi nuju menang nama tuh Masya Allah gitu tapi nalika ngantunkeun alam dikantunkeun leres bumina teh sugan dicanak mobilna teh sugan dilebetkeun ya sim kuring mah sering paduduaan sarang sarang mayit ya duga mergi janten jami nu pangumpul kedah masangkeun papan eta teh upamina aduh masyaallah ya terang kumaha gitu geuningan teu dicanak moal da terang atuh jami mah segala aya ceuk paribawa sama bro di juru bro di pangko ngalayan teh leres ya lubak libuk segala ayat terleres ya tapi nalika kantunkeun alam dunia mah teh dicatat eta teh dikantunkeun we di mana di alam dunia nya mamarengan anjeunna mah mung amal saleh ya teras ngamoraksukan naon kafan kain kafan ya anu jumlahna 3 lembar teh eta masyaallah tah kumaha itu negeskeun werana anu namina harta urang anu paripawas sebenarnya di nanti diisu aya paripawasna diisu jeder dugi ka sore jeder duk nya kudu pet Jawa itu atuh Jawa maot atuh pet salat biasa deunya teu bikin kata salat gagalan Masya Allah ya tah eta Allah Subhanahu wa taala maparin peringatan ka urang kemari itu cenah naon Pak urang hidup di alam dunia bagja oge beunghar gitu kan asal ka akhirat nyanak amal saleh eta kan ideal mah gitu nya leres cenah naon di dunia beunghar oge asal naon asal maot bawa amal saleh gitu ya minimal teu beunghar harta beunghar naon beunghar hate nya hati beunghar insyaallah ya suasana ceuk paripaosna saaya aya tapi insyaallah bakal karaos sagala aya karena suasana hati anu beunghar suasana sirup saaya aya tapi bakal karaos sagala aya gitu tapi jalma anu hatena miskin ya suasana sagala aya tapi kahirupanana sangsara kumaha naon tah ieu kabeunharan mah di mana ayeuna manah urang nyata naon hate anu biasa bersyukur karena sagala rupi nikmat anu parantos dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana tah eta si Abu Lahab eta teh ma agna anhu maluhu wa ma kasab saya selanaron ya
Didinya menggunakan kecap yasla ya, yasla terus aya sin didinya, sin teh nyata hakul istiqbalil qarib ya. Didinya Allah menggunakan hakul istiqbalil qarib, sayasla ai sayadkhul ya, sayasla nar manehna bakal abus ka neraka, sayasla naron zatal lahab anu ngagadohan lahab, lahab teh nyata seuneu anu ngabebelak. Antos ngadurukan ya, nuhun pami ngadurukan nganggo regang anu nanti anu gararing teras nganggo nanti daun-daunan kan ngabebelak tah jiga gitu ya. Mangkaning masya Allah panasna seuneu neraka teh luar biasa. Saya selanaran zatalah habi wa mro'atuhu ya, saha ari imro'atu Abu Lahab teh nyata istrina Abu Lahab teh nya nami namanya nyata Purwa ya, nami istrina Abu Lahab teh. Terus anjeunna ngaduhan kunyah kan bang anjeun artinya ada jelema kafir namanya bener manehna. Nah ieu bahasa Sunda teh aya udak usuk. Ya udak we nya ada abdi ngeda pun bapak uang. Ya leres. Leresnya hayang gekeun. Ya bahasa Sunda mah gitu. So mau bahasa Indonesia. Saya sedang makan. Ayah juga makan. Ayam juga. Sami. Ya, alhamdulillah sampai kesepuhan kamu bahasa Sunda. Ayo. Dengan bahasa Sunda we langsung reueus urang teh bari mulai bahasa nya leres. Ulah bikin kajati kasilih kujun tah gitu. Purwa eta teh si manehna eta teh nya. Saha eta teh istrina nya pamajikan, pamajikan Abu Lahab. Eta teh sapaket eta teh masyaallah nya luar biasa. Jantan salaki pamajikan duanana berkolaborasi kan luar biasa nya, berkolaborasi ya. Kolaborasi di naon? Kolaborasi dina kagorengan. Da anu namina imro'atu Abi Lahab teh Urwa atanapi nu langkung di kenal nyata Ummu Jamil tah nya umur. Kade Ummu Jamil nya saat acan Jamil Ummu nya sanesna teh Saiful bener emang Ummu Jamil bener nya Ummu Jamil. Tah ieu si Ummu Jamil teh nya tukang nyebar fitnah ya, tukang nyebar fitnah bagaimana ada cerita eta tah kalakuan Muhammad gitu tah. Jadi kolaborasi ya suami istrinya dua anak salaki pamajikan dua anak halangan karena dakwah Rasulullah SAW. Wa mra'atuhu hammalatal hatab, hammalah ya hammalah teh nyata anu nyandak al-hatab, hatab teh suluh ya nyandak suluh pikeun naon, pikeun ngahalangan jalanna dakwah para sahabat harita anu bade nanti pikeun ngahalangan jalanna dakwah Rasulullah SAW dugikeun ka naon, dugikeun ka dihalangan ku suluh terus duduk ka ditu. Lamun sakurang ningali dina nanti dina ari salah sing sapertos kitu tah anu namina kalakuan anak Ummu Jamil teh jantan ngahalangan jadi penghalang mau dakwahna Rasulullah sallallahu. Wa mara'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Masyaallah kayak kongkorong dengan pesawat kalakuan anak jiga kitu teh. Ya fi jidiha dina tengahna nya uhun tengah teh beuleuh uhun. Na tengahna naon? Fi jidiha hablun teh tali min masadin nar dina sabutnya neraka. Waliyahillah. Sakitu paminten kalau wargi sadayana nya eueun ya intina dina wengi ayeuna naon sok sanaos rintangan dakwah kacidak pisan seueurna urang ulah dugikeun ka liren dina berdakwah kumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malihan rintangan dakwah, tantangan dakwah sumping di jalan-jalan anu kang caket di antawisna wargi-wargina, tapi Rasulullah SAW luar biasa dina ngalakukeun perjuangan dakwah. Ayo urang contoh urang
jantenkeun tauladan pikeun urang sadayana mudah-mudahan kacinta urang kasono urang ka Rasulullah sallallahu ya mohon jaga si jantenkeun wasilah urang patepangsan Allah Subhanahu wa taala oke patepangsan Rasulullah sallallahu turta dikumpulkeun dina kanikmatan surgana amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu hatur hatur kasuhun toh bilih langkung sawur bahe careng patandana kasepuhan punten bisa aduh parantos nante wantun cumarios nya dina ieu kasempatan ngaturkeun nuhun bobot sapangan carang sapakan tidak cukup nuhun hapunten kasadayana urang teu dihandeulun sieun urang tunda dihanjuang siang paranti nyokot ninggalkeun kaharep kasanten deui aku qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang sadaya bersyukur ka Allah dina wengi ayeuna urang sadayana kagunturan manuk nyaeta urang sadayana nampina ilmu anu mundel. Mudah-mudahan urang sadayana biasa nampi semangat urang dakwah dengan perjuangan Rasulullah sampai sakitu beratna nya kitu anu sanes dina urang pertos dakwah teh urang mah ayeuna kitu nya teu aya di tangan itu teh aman tapi Rasulullah mah geuningan sanes dibatur masih dikeluarkan akhir ayeuna tidak kedah ditiru urang sadayana nyaeta kesemangatan urang dakwah kesepakatan urang dina ngabugikeun risalah Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun Ustaz jazakumullah